Tak kali mana main ngadok? Ngadonan. Ibak. Andika tinggal di kadia. Ibak. Wudu. Sholat. Ngadoa. Nama ngadonan. Salawat kajungjunan, iya teh kaunggulan. Kepada pengantin dulu, calon pengantin. Sana minta kasih. Andika. Andika. Haji luar biasa. Andika, seberapa usia kasih? 21 tahun. Baru lagi Pak Haji nikah sama-sama kamu 21 tahun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nikah muda itu enak luar biasa. Alhamdulillah. Daripada pacaran lebih baik nikah. Nikah halal. Pacaran dosa besar. Ngobrol sekalimat yang kebogoh ditulis 1000 dosa. Tapi sudah jadi istri, ngobrol dengan suami, suami istri itu per kalimatnya, per hurufnya bahkan dihitung maca tasbih. Ngobrol subhanallah, subhanallah, ngobrol suami istri. Cek suami teh, ya badai ngalaut naon, pohon amal ke teh manis. Saya ngobrol gitu sampai sekarang, subhanallah, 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 istimewa. Semoga yang belum ada jodoh cepat dapat jodoh yang baik. Laki-laki rek awewe aminan atuh. Amin ya robbal. Nanti yang bisa menjawab Pak Haji kasih uang barokah. Siap ya. Masih seputar pernikahan dulu. Faedah kakek dipasihan 100 ribu. Faedah nikah itu ada 5. So, nulis apa, apal nulis apa, kita ngapalkan, nulis apa, sing jadi ilmu. Dia diterangkan di kitab Bughyah. Kahiji ngarah boga turunan. Hiji naon? Turunan teh kabagi 2, ayat turunan anu nyalametkeun, ayat turunan anu nyilakakeun. Ehona ditutup operator. Anu naon? Aya anak anu nyalametkeun, aya anak anu nyilakakeun. Supaya anakna nyalametkeun, Andika, tangkekan ente geus nikah teh bareng ngadonan. Nah, make Andika dina ngadonan sing alus. Andikanya turutan Kanjeng Nabi, aya referensi ti Nabi hiji, pami hasilna adonan hoyong sae, budakna hayang soleh. Maka lakukan satu adalah lihat ke sini mandi dulu ibak heula ya supaya adonan saya ke hasilnya bakal saya dan rata-rata budak bedegong teh gagal adonan atuh ngada mau bolu wae gini nya adonanna asal rusuh teu make samara hasilnya teh bantat teuas teuneunah cacak nyeun bolu. Komo hayang boga budak soleh Andikanya hiji ibakula pahanya tuh udah wangi mah tiris minyak ayana teh ayat cai cai hanet nahar hula atau ayana mah geus ayana dispenser nama teh anu langsung ada teh shower shower teh teh shower shower anu panas dinginnya gampang ayana mah coba canggih ayana mah. Terus ibak teh, terus wudu. Eta Andika. Tapi alusna ge deui memeh ibak teh wudu heula. Nah sunat adus teh wudu saena mah. Nah, geus wudu, terus sanaon sok salat. Di mana urang nyin budak adonan adonan sae wudu heula, salat heula. Kete budak teh dititah wudu jeung salat teh moal hese da adonan alus teu gagal. Nomor ka naon jangan anggus nomor ka 2 koma nomor ka 4 namanya ngado ngadoa ngadonan ngadonan ayo mana Reni ngomong terus ke mana wai ngado kuma doana Allahumma jannib
dan lebih syaitan marazak tanah eta doa nu diangetukan di nabi bisi no eta teh apa bismillah we hungkul pandeka bismillahirrahmanirrahim gitu singana sing jadi itu bayang laki sing jadi laki gitu kusona we haji boleh yang mau berak laki gitu we singana sing jadi lalaki sampuna lahir batin jasa duhami ya jadi lalaki sunah riwayat yang kuno mana lain lain tak kali mana main ngado ngadonan ibak andika tinggal ikan dia ibak wudu sholat ngadoa nge ngadonan alhamdulillah Allahumma salli wa sallim mubarik Allahumma salli wa sallim mubarik teraskan kadua nyalurkeun ka hoyong syahwat lalaki hayang ka awewe awewe hayang ka eta kedah disalurkeun ka nu halal maka ayana naon akan nikah kitu nomor katilu adalah ngatur rumah tangga ngarah loba ba maraya loba naon Osa dadan aya istilah minantu aya istilah mitoha ta ayana istilah eta teh ku sabab naon ayana pernikahan lamun aya disebut minantu kakak ipar adik ipar lamun eueuh nikah moal aya anak moal disebut incu buyut moal aya lamun teh aya naon pernikahan jadi nikah teh itu memperbanyak baraya urang mana calon teh panca ekek nah itu dulu teh asalnya orang dia hungkul nah nikah ke jeng si neng Resiana namahan baraya tanya orang ranca eke gaduh raka tuh si neng bayi nah berarti gitu jadi namahan baraya jadi gaduh-gaduh adik ipar terus gaduh mitoh terus itu namahan apa entah dari mertua gaduh rayi mang do nama handi baraya mang teh pamajikan mah baraya kata urang teh buka budak gede dewasa nih kakak urang tasih misalnya nama handi baraya urang tasih jadi benar nikah teh nambahan baraya betul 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 sallu ala Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik nomor kaopat merangan hawa nafsu ngalatih di dirinya naon kebiasaan-kebiasaan ukiran saya selama kerbujangan cep kada dikantunkeun sakadik-sakadik dilatih kurang gitu ini kamu begitu urang rek ningali awe sieun rek aing aing geus boga pamajikan cep biasa resep misalnya naon futsal kada ningali waktu alas geus jam 11 leuwih pamajikan bisi kumaha onang kerbujangan bebas sih buku pajikan bisa pegal-pegal unjuk waktu ge tiasa naon teratur gitu tah terus ente Allah tirinya segala rupa nomor kalima nyenangkan di nyenangkan di diri biasa kerbujangan segala rupa kosorangan eta nanti saya ngaran teh Andika nyeseuh sorangan masak masak sendiri dahar dahar sendiri kii kii sendiri segala teh sendiri weh sorangan dah geus nikah mang jadi aya batu biasa sare keur bujangan saukur bisa ngitung internet kieu cincak-cak aya geus nikah mah pan aya Munar ai mana nyati ngomong naon sih teh lain-lain budak. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Aya batur ngob. Lara sente. Boga bobo biasa andika urang teh segala ku sorang. Yang cai kadang cai na ge baleuy nya da ulah mang naheurkeun. Geus nikah aya nu mang naheurkeun cai aya nu mang nyediakeun cai nikmat luar biasa. Itulah padilahna tina pernikahan. Hiji ngarah boga turunan dua nyalurkeun syah
katilu ngatur rumah tang ngarah loba bara kaopat merangan hawa kata napi ngalatih di kalima nyenangkeun diri eta segi positif tina nikah. Aya segi negatifna aya tilu madaratna nikah aya tilu. Kahiji jorok usaha. Kahiji naon? Atuh da keur bujangan teu loba pangabutuh. Keur parawan keur gadis teu loba pangabutuh. Geus nikah jadi suami istri. Pangabutuh teh nu sakitu seueurna. Leres henteu. Nah kadang jelema ayeuna usaha nu halal hese, nu haram ge dipigawe andika ayeuna mah. Ayo nipu nya mang nya via SMS, via WA nipu teh. Enggak, ayo telepon, cepat kirim uang sekian. Ini terkena musibah anak ibu. Oh, akhirnya nu kaipna teh bae dikeun duit teh. Eta teh cara keur sareta teh tujuanna kana dituna duit teh, keur kebutuhan keluarga. Leres henteu? Pernah aya di Polsek Soreang jelema beunang ditewak maling motor, ditanya ku polisi, "Kenaon mane batina? Kamu maraban pun anak jeung pun bojo?" Tu aya nu pika maling sagala. Leres henteu? Jadi jorok usaha. Tah, teangan usaha teh nu halal sabab dina kitab Ihya. Oke, tingali ka dieu. Shallallahu ala sayyidina Muhammad disebutkeun dahareun teh bibitna amal. Hasil tina halal ngabuahkeun akhlak anu sae. Hasil tina awon ngahasilkeun naon cenah? Akhlak anu awon. Jadi dahareun teh bibitna iba masuk kana perut halal ngabantu kana ibadah jadi getol kana akhlak jadi mulia. Masuk kana beuteung barang haram ngabantu kana hareang ibadah kana akhlak ambura orowo. Orowo Allah senta sallu ala Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik. Kadua kurang kasaba. Kadua kurang kasaba. Geus rumah tangga mah pisah barang dan buka budak kena aduh budak teh dua nana gering. Nuhiji budak teh panas, badan nuhiji kan modal, budak teh mencet. Nuhiji hayang di ais, nuhiji hayang di ais, tuh ais budak teh. Teup rada panas teh ngurangan simpen. Nuka dua budak teh hayong Omehan, bek teh nangis di ais, inges cangkeng, ngahudangkeun salaki ya aku gah. Bantuan sakali sewang atu, ye nan ngais budak, kumaha cek salaki na. Ari mane? Para ini isuk jadi gawe. Isuk-isuk, kumaha lamun tunuh. Hei gawe na tebur hei dikeluarkan di pabrik, ya kumaha urang. Tuhan na selfie ayan, gitu ngaji. Astagfirullahaladzim. Narek naon ya tujuan ngaji di atu gitu ya. Tinggal ikan dia, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Cimpokus, neng, cimpokus. Teraskan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Cuk salakina teh, pan aing teh gawe teh keur saha, pan keur anak pamajikan. Ya tukang sing karunya abdi teh geus cangkeul nu kieu teh. Oh, pan aing kumaha mun aing teh salim teh ka subuh sih mun gawe jam 7 kumaha di pabrik teh. Lain kitu aga teh kayaknya. Mun mah teh teh keur nyeuna. Aing keur nyeuna sumangat aing geus jadi sateu hari-hari. Lain kitu sih mun tindak mudak bisa jadi bahan pasea. Leres henteu? Jawab leres henteu? Sallu ala sayyidina Muhammad. Nomor katilu poho ka pange, poho ka gusti. Itu lo baru tayina ngaji getol. Geus rumah tangga sibuk nguruskeun rumah tangga, nguruskeun budang, ngajina jadi kadul. Aya nu kitu? Keur bujang keur parawan daek puasa Senin Kamis getol. Geus rumah tangga eureun puasa Senin Kamisna. Seueur jadi naon poho ka gusti. Ibadah jadi kedul tina nanta madaratna rumah madaratna pernikahan. Nah sakitu heula we nu bisa ngajawab ngacung sok kadieu maju kopi hideung kadieu
Lain itu tuh. Cepat bergerak dia. Mana mikna? Ah iya. So. Sana mi. So. Sa. So nami. Peraton di gohurungkeun. Nu koneng. Tah so. Nami Rizki. Rizki di mana lingi? Di Mekar Pawitan. Mekar Pawitan daerah mana? Majalaya. Majalaya, ya kan baik. Sabara Yuswa? 17. 17. Sekolah? Dharma Agung. Ya kan baik. Cita-cita? Cita-cita yang dari nama? Jantan Jalmi Soleh. Jantan Jalmi Soleh. Tepuk tangan. Lia, lihat kesini Lia, nggak boleh itu. So, langsung saja. Sebatkan paedah padilah nikah ayat 5. Satu. Ngaraboga turunan. Benar. Dua. Nyalurkan kahayong syahwat. Tilu. Ngaraboga. Yanto, kenapa bilang begitu Yanto? Tilu ngarang loba baraya. Iya benar. Opat meranang hawa nafsu. Lima nyenangkan diri. Iya. Arima darat nanikah ayat tilu. Jorok usaha. Dua. Bodinya. Kurang kasabaran. Tilu poho ka pangeran. Iya. Seratus nih. Alhamdulillah is dinewa salu ala sayyidina Muhammad ranca kami solokan jeruk daerah cinta solawat ranca kami solokan jeruk kampung pecinta Nabi Muhammad. Keluarga abdi, tanah abdi, sahabat beriman.
Rabbi aina bersama muslimin muslimat mukmin mukminat ya Allah. Bisitrikal jamin. Amin. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma habbib ilayna al-iman. Amin. Zayyinhu fi qulubina. Amin. Karih ilayna kufra wal fusuka wal isyan. Amin. Waj'alna minar rasyidin. Amin. Allahumma ya'tifal utafa. Amin. Ya latifal lutafa. Amin. Wa ya rahimar rahama. Amin. Ya arhamana rahmatan wasi'a. Amin. Allahumma alif bainahuma. Amin. Anika Febriana wa matika resiana sofara dama ma'alata baina Adam alaih salam wa Hawa ma'alata baina Ibrahim wa Sarah ma'alata baina Yusuf wa Zulaikha ma'alata baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra ma'alata baina Aliin radiyallahu anhu Fatimah az-Zahra radiyallahu ta'ala anha ma'alata baina Qabail Aws wal Khajraj hatta ilahim hadratin Nabi al-Fatiha. Pak Haji nedah punten bila e cariyosana teruskan na mana bila e namin kasebat. Punten jam 7 pagi Pak Haji kerang isi acara di daerah Kambot. Punten kasarengana coba tolong ibu-ibu mengati parayun arwi